Makhluk halus. Enjurik lain. Makhluk berperasaan. Yang namanya istri itu jangankan dicabok. Dibentak gak akan sembuh 2 hari, Pak. Ibu pernah dibentak sama suami? Barapa cagerna? Seminggu. Sentaku salah kena cicing di juru bari ramisa. Wis kan anterkeun. Mun tadi anterkeun. Sementara hidup butuh dengan orang lain. Pejabat butuh rakyat. Rakyat butuh pejabat. Ulama butuh jamaah. Jamaah butuh. Bagaimanapun hebat seorang penceramah. 2 jam berkobar. Tapi Allah jamaah. Penuh gelo. Saya butuh antum. Antum butuh. Ya saling membutuhkan lah. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Terima kasih, terima kasih. Susah kalau ruwas, ruwas dulu. Beraskan hula, prak surak. Sing barokahnya, Mang Santri. Berjuang. Pokoknya Santri mau biarkan proyek. Bulan mulut, berkat jomet tegudu ngejo beres mulut jumadil awah laki raja parat dekarawah sabwan Ramadan Syawal Hapit Reagung sabar nupai lumayan MTK usabakoh tilwatil kubur saminggu 5 juta. Aduh, bagi keluarganya musibah, bagi ajengan mah hikmah. Nongkrong di buruan beri udut. Innalillahi. Alhamdulillah. Ngebul dapur, ngebul. Bukanlah santri malah sok ngaji lah. Ngaji, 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 ngaji. Di sini khusus Quran ya? Khusus Quran gak? Taklimul Quran itu khusus Al-Quran apa sama kitab kuning yang lain? Luar biasa. Luar biasa, jarang itu pondok pesantren yang ada Quran korinya juga ada kitab kuningnya. Amar Mamir. Mentari anuk MC Mang Cek-Cek ya. Mang Cek-Cek leh. Bener Cek-Cek. Hah? Betul molotot itu. Cek-Cek teh asal katana cak-cak. Ngan make imalah. Dibacana imalah, imalah sugro. Jadi cak-cek-cek. Model waduha kan bisa dibaca waduhe. Silakan belajar qiraat sab'ah. Ilmu Allah itu luas. Al-Quran itu wahyu Allah. Mukjizat terbesar baginda Muhammad. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Panjelmak kieu urang. Coba pakai lagu Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan mata kita bisa melihat yang ganteng, betul. Mang Santri lamun nele harim kulis. Resepte. Hah? Nu ngomong teresa berarti kanyutna teu normal. Hayo sia. Wajar. Lalaki ningali nu geulis resep, da awewe ge ningali nu kasep. Ini fitrah mencintai atau dicintai. Tapi deuleu kumang Santri. Lamun aya awewe geulis demplon. Udah. Eta irung anu mancung naon jerona. Leho. Eta mata anu indah naon eusina. Eta bujur anu demplon bagaikan gitar biola naon jerona. Wah. Jaduk. Jadi semua hanya titipan, betul. Harta titipan, ilmu titipan, cantik titipan, ganteng titipan,
apa yang kita sombongkan? Fabi ayyi ala rabbikuma. Terima kasih, terima kasih. Mata dua celik, lengan dua, suku dua, irung dua. Eh, sebentar tuh izin, Pak. Oke. Coba, Pak. Bayangkan lamun ieu mata disimpan di hareup hiji di tukang hiji. Liur man motor. Ieu celik dengan pendengarannya, subhanallah. Walhamdulillah wala ilaha wallahu ak. Da pusing ngobrol jeung torek mah. Sok buka babaturan torek. Mana mang? Biasa motor anyar. Motor anyar. Mudah-mudahan sing dihakan meong. Oh, amin, doakeun we. Tuh. Irung walaupun tidak mancung liangnya ka hanap. Bayangkan kalau irung liangnya kaluhur, usung hujan ngerebok. Tugasnya melanjutkan bacaan yang AA baca. Coba, ayeuna grup Maswahala. Hadi, hadi, hadi. Siap, teruskan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Inna a'tainakal kautsar. Terus. Wes, wes, wes. Kuat lah. Grup Mang Ade. Mang Nanda. Mang Aceng ayo. Eh, siap, siap. Mang Mis, mana Mang Mis? Bismillahirrahmanirrahim. Hey, siap, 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 siap. Qul huwallahu ahad. Maksud apa begini? Jangan sampai anak lulus SMA gak bisa baca Quran. Jangan sampai anak lulus SMP gak bisa baca. Wah, yang berenang tuh panas aja deh. Sunda. Membaca Quran jadi kebutuhan. Era aja deh. Ya harim diharap bro. Ampun Gustin Agung. Mari kita bersyukur. Sebab dunia ini akan binasa. Orang kaya mati, orang miskin mati. Raja-raja mati. Rakyat biasa mati. Bapak RT mati. Mana Pak RT? Bapak RW mati. Bapak Lurah mati. Pak Kiai. Kalau nanti dengar kabar AA sudah wafat, bacakan Fatihah satu kali agar saya mati husnul khotimah. Amin. Ulah hayeuna amin. Aduh. Dan mati enggak ada yang dibawa, Umi. Rumah mewah bertingkat dibawa mah. Mobil mewah dicicil lunas dibawa mah. Termasuk bebek tercinta. Milu dikubur mah. Yang dulu pernah berjanji di bawah pohon cau. Sungguh aku gak bisa hidup tanpa modus. Meliwat. Baheula zaman bobogohan. Oh. Hayang gitu ke ditatahan. Benar. Poe Minggu janjian di galengan sawah. Turun hujan menambah indah suasana. Waduh. Awena dijalike. Cek lalakin aku mah. Sini tangannya saya, sini tangannya. Sok, kesbuka anak.
Apakah masih seperti itu? Tidak, Rika. Ini kaundangan udah 7 di bawah KB. Saingan hajat rugi wae. Udah tiheula. Bapak nuturkeun gegak-gegak. Pamajikan ceito lulumpatan make selop jangkung ti soleda. Kuleang-kuleang kuluar. Ditulungan apa dicarekan? Malik salakin beri molotot. Tu dulu jalan teh tileueur leueur enggak ada yang benerang kata aina kiri mantap ni cicing mah jamal cuma lagu zaman now lagu si Sharma orang kata aina ولطيبة ذرفة فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ورزقا صلي على السلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يا رسول الله نيني mane ngaulang eta lagu naon rokot-rokot rokot aina ya syaukan ya Muhammad engkau menari-nari di kedua kelopak mataku eta hartina da zaman umi mah baheula lain eta ya dana-dana ah baheula iya benar. Baik kalau panggung. Baiklah hadirin. Sebuah lagu ya dana dan vokalis Cemimin. Cikokom. Kalau cek yuk nang gendang. Halus basna. Kurang naik. Silakan. Yang penting isinya sholat. Bulan Syaban perbanyak membaca sholawat mengagungkan baginda Muhammad. Assalamualaikum. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi asyani wa adara gaji fatayaji ratal alami ya uhailil jududiwan karabi ya uhailil jududiwan cium budak tehnya. Ayah nama lain gitu dah. Isuk-isuk budak di mandian. Beres di mandian, balur ke balsem. Eh, nan pergarap deh. Kayu putih. Beres di balur, poekun nih kalau hor. Tutung budak. Atak lamun ayah nututung, gilak teh moekun. Eh, kamari ma'ah dicarakan ku jamaah di imah di itu. Ku jamaah rutina. Naon ari ngadalil sing jelas emang kunaon euceuk ceuk aa taun kamari lamun awewe keur hamil atawa keur keureun usaha ku anakna bener lobakeun maca surah Yusuf atawa surat Maryam
supaya budakna kasep seperti Nabi Yusuf atawa gelis seperti Siti. Terus geuning anak nini, inju nini, kumaha kitu? Geuneuk. Mor ari bapana komo hejo. Masalah rupa lain masalah surat Yusuf surat Maryam kumaha bin. Ngan mudah-mudahan budakna soleh seperti Kanjeng Nabi Yusuf. Ya boga palakiah ye. Apal palakiah? Disebut palakiah teh pagawean alus anu boleh dikerjakeun. Pagawean kolot baheula. Kieu carana? Saur pun guru Al Habib Fahmi bin Abu Bakar Al Idrus, Safinatun Najah, Fathul Qorib. Yang pertama diajarkan bab Toha. Bab susu. Susuci, sukan. Susuci. Suami harus tahu ini darah haid, ini darah nifas, ini darah istihadhah. Neka pamajikan nanyakeun, "Ah, ieu kaluar wae ge teh naon?" Teuing teh nya. Jangan begitu, Bro. Telepon Ustaz. Tad. Harus tahu bab ngisang ge beda lagi jeung awewe mah. Lalaki mah mun hayang kiih gampang. Tololkeun huluna. Oi. Sintrek. Cai sakieu ge mahi lalaki mah. Mahi teu. Kadang-kadang ku cai dina dangdaunan ge cukup lalaki mah. Sok awewe. Mahi cai sakieu jadi sang. Moal. Sakumaha? Sabar. Sabab ari awewe mangisang lain disintrek. Dicabok. Sok dengekeun menawa ngisang geura. Goblok. Goblok. Lamun sakali ngisang 10 kali nyabok. 5 kali 10 50 pantes jeding tenanaon nu penting bere loba jelema asup ka jero neraka gara-gara gagabah dina bab kabersihan. Talat cerina makruh lalaki hiji kiih bari nangtung. Awas abang-abang genahun, nangtung. Nagong. Nuka dua makruh kiih dina tanah nu aya liangan. Panurah masuk ngehajakan geningan. Nengar yang teh. Iya. Kumaha lamun pil, lamun etas dijero aya sireum keur pilpres. Paeh doraka meureuh. Salah satu nabi yang diberikan kelebihan mampu mendengar dan mengerti bahasa binatang adalah Nabi Sulaiman alaihi. Dalam riwayat ketika Nabi Sulaiman berjalan dengan para sahabat, dengan para prajurit, ayo sirum darok, totot, totot, totot. Wahai pasukan semut, semua masuk ke lubang. Ada Raja Sulaiman, masuk, masuk. Nabi Sulaiman tersenyum, kata Nabi Sulaiman. Prajurit, stop. Ada apa Raja Sulaiman? Itu di depan ada pasukan semut. Biarkan dia masuk dulu kasih ya. Dia enggak punya dosa kita injek. Matak jang umat Kanjeng Nabi besar Muhammad. Makruh di mana kiih dina tadeuh nu aya lieu. Kecuali di imah riangna. Kudu eta mah. Bebaskeun geuningnya. Lain makruh eta mah wajib hukumna ge. Jangar, jangar, salah. Peting soalnya ya lamun. Peting di bareng ngaji, molor bubar deket. Para bapak sadayana, ayana te orang rajapan. Pas buntah, hah kemana jamaah, wah, barariki. Tentunya jaga kebersihan, matak mendatang pe jumaah te, sunnah hiji, ngebersihkan kuku, ulah raridung juga hayang. Jang lalaki sunah ngarapikeun kumis, majiga lele. Naon deui sunah ngarapikeun janggot? Sunah sote miara janggot lamun model kieu. Nya gomplok nya hideung.
Terus mah beureum carang. Jika pirawan lelengohan. Sunah ngarapihkeun bulu kelek. Ulah bau haseum. Sunah ngarapihkeun sayang beurit. Awewe malah digunting, didudut. Bayangkeun sorana alus. Peong. Wah. Nu penting bersih sok. Dibaca apal hadisna kabeh oge lah. Mutiara an-nadhafatu minal. Gih. Geus gih terus. Atuh ngisang heula. Biasakeun nya beres ieu ngisan. Tah, geus ngisan kakarak. Make calana ribut sare. Tartib. Pandina salat oge rukun terakhir tartib. Imam ruku makmum. Imam sujud makmum. Kadang-kadang imam sujud keneh geus cengkati heula. Nempo ka imam, sujud keneh. Balik deui ka hana. Cik malaikat teu uah maloba teuing sujudna. Tertib. Ibu hoyong bahagia. Hoyong. Lamun ibu teteh euceu uah ibi. Lamun hayang bahagia hiji ulah gampang panasan ku milik bat. Teta kuncina. Komo bulan Ramadan. Batur geus ka pasar ribut. Bapak geus ka pasar tuh. Tenang weh heula. Geus meuli baju can. Can? Atuh engke urang can puasan oge. Ulah panasan ku milik tetangga meuli termos. Manehna nu ngagolak. Naon urusanana batur nu sanang urang nu gering. Dawuh deui pang senang-senangna di alam dunia mah hitut dina jero seng. Coba aku ibu geura. Senang. Sorana. Jeng dulur kudoa. Jeng tatangga ulah pase. Sabab hirup muhali. Muhalila, muhalila, muhali. Matak lamun jelema tareh maot sok aya ciri. Bajakeun dong. Bajakeun. Mangga mah. Lamun jelema tareh maot aya cirina awakna mana cirina hiji. Buuk hideung jadi bodas. Loba. Dua kulit cangkar jadi huntu. Jadi metik. Mata anu cekas jadi lamur, celi nu ngadenge jadi rek. Iya. Ciri eta teh buru-buru gerah tobat eling ka Gusti. Saur teteh ustadah geun teh, ya Allah. Meni ka gugu eta bari soleh, geulis, pinter. Hayang gitu. Tapi da geus boga pamajikan mah teh duh. Hah? Moal aing mah moal bebeja. Dah, hiji ge moal beak. Hiji we, hiji saat, hiji suka bumi, hiji bogot. Ah, daripada beak ku care, mending ku sartri ku kiai barokah. Ya, eh sok. Matak urang sok ngomong tiap acara laki-laki, jangan sakiti kaum wanita. Lamun geus nyeri awewe kalau sudah sakit hatinya, nanti mereka bikin status di pacebok. Cek mahena kieu, laki-laki itu semua sama. Mor. Urang mah henteu nya. Itu. Mata wahai sayang, anak-anakku yang acinta. Pandai-pandailah memilih calon suami. Jangan karena tampan, jangan karena harta, tapi lihat karena ilmu dan akhlaknya. Insyaallah. Wabarikun nuri abadu mimani filayalil
layalil. Angkat suaranya. Abdullah nama ayahnya. Aminah ibun Abdul Muttalib. Abu Talib pamannya. Khadijah istri setia. Fatimah putri tercinta. Semua bernasab dari Quraisy ternama. Inilah kisah Rasul yang penuh suka. Oh penuh, oh penuh, oh penuh, oh penuh. Istri pertama baginda Rasul namanya siapa ya? Siti. Berbahagialah kamu yang punya nama awalnya Siti. Ada yang punya nama Siti? Siti itu asal kata dari Sayyidati, artinya nyonya besar. Ulah diganti wak. Sealus-alus ku kolot di karanan Siti Maimunah. Balik di Jakarta diganti ku sorangan Siti Maimaneh. Nges eta alus. Khadijah itu janda tercantik terkaya sekota Mekah. Cantik, janda, kaya. Seperempat kota Mekah milik Sayyidatina Khadijah. Ayah gitu di dia. Waktu nikah Rasul usianya berapa? Siti Khadijah? Bagus. Tapi walaupun usianya 40 tahun, kecantikan Siti Khadijah bagaikan perempuan umur 17 tahun. Ayah model gitu di dia. Allah, di urang mati 30 tahun gara ruksa. Akibat kurang mod. Cantik itu perlu modal bro. Betul Umi? Dengarkan. Baik buruk seorang istri sahan kesebut. Aduh. Kata istrina sahanya. Ini kulis. Oh istrina Kiai Haji Tobi, guru orang, pantas kada harwe berkat. Ada teh jadi pemajikan saha meni guru gunung. Oh pemajikan Pak RT. Mana Pak RT mana? Ayo Pak RT. Mana? Iyalah. Lihat Sayyidatuna Khadijah. Ada cerita lucu, cerita terharu. Begitu romantisnya baginda dengan istri-istrinya. Satu saat Nabi pulang dakwah, begitu lelah, capek. Sampai di rumah, Siti Khadijah menyambut dengan senyum gembira. Nabi tidur di pangkuan Sayyidatuna Khadijah. Lelap Nabi tidur. Khadijah memandang wajah yang mulia. Tuh teman-teman. Nangis Siti Khadijah. Air matanya mengalir jatuh ke pipi baginda Muhammad.